Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid darin amin. Al-manqabatu as-sabi'atu was-salasuna fi nayli tajirin jamalan bi ahmaliha istighosatihi ila hadratihi radhiyallahu anhu. Manqabah ka 37 rek nyarita manggihana deui tukang dagang kana ontakna sareng eusi-eusina wasilah ditulungan ku Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani radhiyallahu anhu. Zakarutus pada nutur para ulama anna tajiron intadoro hurujal qafilah aya hiji tukang dagang manehna teh ngantosan kaluarna kopilah kapilah dagang rombongan dagang dago-dago can ayeuna ngalaliwat maksudna ngantosan kitu teh liah rujamahum ila tijaroh rek ayeuna init bareng dagang rek ngilu bareng rek ngilu dagang alama horojat al kopilatu kala waktos kopilah ayeuna kaluar maksudna ayeuna ngalaliwat dararatang nya eta si tukang dagang si tajir teh hamala ala sitati jamalin sukaro eta si tukang dagang si tajir teh mawa gula dibawaku ayeuna genep onta mawa onta genep kitu anu marakan ayeuna di tumpangan gula kerjualan. Pokroja mahum atau keluar si tukang dagang teh bareng jeung ayeuna kitu itu kopilah teh ya ngilu bareng tapi asnai torik pas di tengah-tengah jalan gobat al jamadu ontana leungit onta si lalaki teh si eta lalaki tukang dagang si tajir teh maah melihat jeung eusi-eusi jeung muatan anu dibawa wapahasa alaiha wapahasa alaiha atuh kukurilingan yang akan kaditu ka dia tanyakeun unta urang cenah ka mana menakan ayeuna unta kaula teh henteu cik ieu palam yaroha eta si lalaki teu ningal unta atuh patah yaro bingung eta si tajir teh watapakaro sareng ayeuna tapakur mikir-mikir ngarenung wakana muridan nil gausi kaperengan eta si tajir tukang dagang teh murid Tuan Syekh pamuktakidan hadrotah sareng anjeunna nekatkeun kana hadirna Tuan Syekh ah cina da Tuan Syekh mah wali dek eta tulung ka Tuan Syekh anaza bi ala sauti nya eta si tukang dagang teh nyawuran Tuan Syekh kalawan ayeuna sora nu pang tarik-tarikna ya Sayyidi Abdul Qadir gobat jamali ma'ahmaliha wahai Tuan Syekh Abdul Qadir wahai ayna guru cipun gobat jamali ma'ahmaliha iya cina ontak kaula leungit yeuh jeung eusi-eusina tulungan cina tulungan jabaning eta teh ayna keur jualeun napakah dirinya iya ku ayna eueuh paro arojulan bisyabin bitin ala jabalin paskar kitunya tesi tajir tia nempo hiji lalaki nganggo raksukan bodas luhurin gunung basyiru yusyiru tete yusyiru bikam mihi ila janibi anu mana tesi lalaki nganggo baju bodas luhurin gunung te isyarah kutung-tung raksukan na kablah anjena nya kadieu cik urang ieu di dieu cenah ieu di dieu kana huyat umu ilaih saolah-olah eta si laki teh nyauran eta si tajir tukang dagang teh supaya kadinya atuh palama roha ila torpihi palama roha kaya atuh kulantaran jigana di ditu meureun cen disampeurkeun palama roha ila torpi kala waktos eta si tajir indit nuju ayeuna ka belah eta si
kalaki anu isyarah ya hadieu ceuk disampeurkeun jauh-jauh geus deketan pas ayeuna nepi ka luhur gunung lam yaro dalika rajul al musyiro bikam. Jadi eta si tukang dagang teh teu mangihan lalaki anu isyarah ku tungtung raksukana teh anu nyebutkeun di dieu teh. Sing horeng pasti dirinya pawajar aja malahu sing horeng aya dirinya ontana teh atuh kapenak tamendakan eta si tajir jamalahu kana ontana maah malihat jeung eusi-eusina bidzalika makan radhiyallahu anhu dina eta tempat ayeuna radhiyallahu anhu mugi Allah mikarito ayeuna ka ayeuna tuan syekh berkat tuan syekh. Alman komandus saminatu wassalah sunnah binaili waliyin wilayatahu al-maslubah. Al-maslubah tibi syafatihi radiyallahu anhu. Man kobah katilupuh dalapan marek nyaritakin. Ngingkena hiji wali kana kawaliana anu kisji copot dilaan berkat pitulung tuan syekh. Di mangkobah katilu dalapan marek nyaritakeun wali anu dicopot kawalianna berkat syafaat pitulung tuan syekh alhamdulillah ayeuna jadi wali deui dieureunkeun tina kawalian berkat tuan syekh jadi wali deui. Jakarutus pada nutur para ulama anna rajulan minal aulia bi ahlil gausi radhiyallahu anhu suliba wilayatuh aya hiji lalaki di sapirang-pirang eta lalaki teh ba'dul aulia sapalihna para wali jaman tuan syekh eta lalaki teh suliba wilayatuh kawaliana teh dicopok dilaan deureunkeun pangkat kawaliana atuh kulantaran deureunkeun paroha ila aksaril aulia eta si rajul teh atuh angkat ka ayeuna para aulia nang pirang-pirang aulia didatangan ku anjeuna supaya ayeuna dipangdoakeun supaya kawaliana dibalikeun deui ku Allah. Atuh walam tufidhu faidatan walam tufidhu faidatan tapi ayeuna teu maedahkeun naon-naon ceuk urang mah datang ka ieu akeun cenah abdi supaya diwihkeun deui kawalian abdi geus pangdoakeun ditolak. Ayo sami kok nih ayo nak tu diwikinkan kene kawalian daya pedah makulu jami'an cek ayo nak eta aksarul aulia sadayana anu didatangan ku anjena siapa atu nafika gai rumah kula tuh cina ayo nak syafaat kami kera anjen teh pitulung na kami kera anjen teh eta gai rumah kula jadi tampi cina ku Allah atas ngadu'a urang kumaha anger cenah anjeun mah cenah moal ditarima jadi wali deui bakal eureun cenah jadi kawalian teh tos ayeuna dihapus geus cenah ayeuna mah kiatu roh ila hadratil gaus ayeuna mah ente init ka ditu cepet-cepet ka tuan Syekh Abdul Qadir wal taji ilaih terus ayeuna anjeun nyuhunkeun ditulung nyuhunkeun ayeuna kitu permohonan ka tuan syekh tanal rut bataka insyaallah anjeun bakal meunangkeun deui darajat kawalian anjeun atuh paroha ila hadratihi mangka eta si lalaki atina langsung berangkat ka tuan syekh wa taja ilaihi terus nyungkeun permohonan ka tuan syekh supaya kawaliana dibalikeun deui. Cek orang nama ayana gitu aduh tuan syekh tulungan cina abdi tulungan kaya naon cina atuh kasep abdi teh cina dilirenkeun cina tina ayana kawalia eta cina sugan salah naon muhun cina tuh ayana cina hayang diwihkeun deui lepat lepat abdi atuh kulantaran kitu pada angosu ilallahi pihaki mangka ayana tuan syekh ngadua ka Allah yakih dina nulungan na itu ayeuna si ayeuna lalaki anu dieureunkeun ka waliana teh. Wajahun nidau minal ghaibi mangka ayeuna aya pangundang ti ayeuna alam gaib aya sora
tanpa rupa. Ayat sasauran kia, inna aksarul awliyai da'a lah. Ya cina tuan seh ismang pirang-pirang cina para wali teh geseur ngadoakeun ayeuna anjeunna teh. Tetapi pamastajab tu doa ahum, kami tengah ijabah karena doa-doa aranjeunna. Matak fa'anta la tadamulahu, matak anjeun ulah ngadoakeun eta si lalaki. Geus mulain ge teh deui ismang pirang-pirang teu diijabah. Matak antep we centong ditubahkeun. Kulandaran ayeuna kitu ayeuna pala masamia hadan nida kalawaktos tuan syekh nguping kana ieu ayeuna kasauran kulantarannya ah tuan syekh akhoda sajadah tahu mangka tuan syekh nyanak sajadahna wa tawajjaha ila sahroi sareng ayeuna madep berangkat ka ayeuna lapangan fi khatwatihil ula mangka dina lengkahan tuan syekh nu pertama hatap hatipun aya sora tanpa rupa anu nyuara. Atapa hati pul gaibi mangka aya sora ti alam gaib anu nyuara tanpa rupa. Ya gausa atom huwa wa misluhu alfa rajulin usiluhum ila rutbatihim. Wahai tuan seh, eta si lalaki jeung umpamana eta lalaki nepikeun ka 1000 lalaki kaula bakal nepikeun ka eta nu 1000 lalaki tea kana darajatna. Opi khotwati salisah dina lengkahan tuan syekh nu katilu hati pahati pul gaib aya sora tanpa rupa ti alam gaib aya tuan deui huwa wa misluhu salah huwa wa misluhu salah satu alapi rojulin ihim rutbatahu. Tuan seh cina ayana eta jalma jeung umpamana eta jalma dipikeun ka 3000 lalaki ku kaula bakal ayana dipikeun martabatna darajatna. Faqad hafautu anhu jeung kaula ngahampura ka eta jalma. Atuh paparihal gosu tuan syekh nabi ngah wa syakarallaha ta'ala sareng tuan syekh syukuran ka Allah ta'ala panala dalikal walil maslub anhul wilayah antukna eta si lalaki wali anu dicabut tea kawalianna meunangkeun deui kawalianna rutbatahu kana darajat kawalianna wa maqamu sareng kana maqamna barkati radhiyallahu ta'ala anhu kalawan berkah tuan syekh Abdul Qadir Ajailani bi barakati umil Quran al-Fatihah.